Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala al-mu'allifu al-kitab alladzi ta'allamna wa 'allamna mu'allafatihim nafa'an barakallana bi ulumihi fid dharaini wa amadana bi asrarihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah kita kesempatan kali ini dengan kesempatan ia lajengkan kitab Tuhfatul Athfal halaman 4 sareng 5 nya. Kemarin tuh ya kan nadoman anu kedua kasang katiru oke jalan kedua ya kulu raji rahmat al-ghafuri daman sulaimanu wal jamzuri alhamdulillahi musallin ala muhammad wa alihi wa mantala ya ini katanya nyakainan logatanan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat tegasna yakulu nyariwasa mu'amiru ikhsani jalman nyarab kana kasayan pangeranana saha mu'amiru ikhsani jalman nyarab kana kasayan rabbi pangeranana itu ihsan Allah ghafuri anu mahang hapuntan itu rabbu atau rabbi Al-Kasir al-Mangfirah tegasna anu serpong hampurana tegasna syatru al-tupan al-khotoya kana rupa-rupana kesalahan falami wakhid sehingga nyiksa itu Rabbi alaiha kana itu khotoya ya Allah maha ngapunten karena segala dosa daiman kalawan salawasna Sulaiman bin Husain bin Muhammad al-Jamjuri tegasna saya Sulaiman bin Husain bin Muhammad al-Jamjuri al-Jamjuri anu mangsa Jamjuri bin ilmi kalawan maka imam ba'da al-jimi sabada huruf jim kama sabadan bergeran sekiranya perantas nutur hukana itu emak hukana itu seh Jamjuri hukana itu Jamjuri Syam sa'arani imam sa'arani fi tubaqotihi dina kitab-kitabna tubaqohna itu imam sa'arani asyairi anu masyhur itu tubaqoh bil afandi ku disebatna afandi itu bahasa Turkinya maknana ditakdim pikir ngagungkan alhamdulillah risana jenis pujian wabadan danillahi tetap gawan Allah aisana hasani tegasna pangalam atawa sanjungan anusai eta sabitun tetap bil ikhtiso bil ikhtisosi ku kautamian laupikeun Allah Rabbi la yusrikun tayanu ngarencangan huka Allah dina itu pangalam dina itu ay asanau gairun sahurun selianti Allah illa ala tariqil majaji kecuali netepan kana jalan anu majazi jalan unang usulian ala tariqil majaji netepan kana jalan majaji usulian bari anu ngarap-ngarap ngarap-ngarap Syekh Jamjuri ayat taliban tegas dan nyupri minallah itu Gusti Allah Ta'ala ya jeda karin supaya nambahan Allah rahmatahu kana rahmatna Allah al-maqarunatu anu dibarengan bita'adimiku keunggulan ku ta'adim keagungan ku keagungan ala sayyidina ka kanjeng nabi ka kanjeng nabi atau kadudungan orang sedaya Muhammadin tegasna kanjeng nabi Muhammad alladhi anu bihamdihi maruji kaitu kanjeng nabi sakhlus samawati penduduk langit wa ahlul ardi sarang penduduk bumi wa ala ali sarang nugi ya oge okay, tuilap kapula wargina kanjeng nabi
wal muradu sarangari anu dimaksud bihim ku itu alihi huna didi alladina itajalna jalma amanu anu iman itu alladina bihi kakanjeng nabi faya ummu sahibah sarang sehingga mencakup itu alladhi itu alihi as-sahibaka para sahabat wa man sarangka jalma-jalma ta'ala anu nyanding itu anturkan itu man ayat tabi tegasna anu nuturkan itu man an-nabiyya kan nabi wa asabi sarangka para sahabat na kanjeng nabi kan jadi alihi itu ayat alihi bima'na qorib ayat alihi bima'na ba'id gitu. Nah, jantan mudah-mudahan orangnya termasuk alihi anu turut tumut ka Kanjeng Rasul sareng diangkan umat ka Kanjeng Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Mudah-mudahan orang terasa salawat ka Kanjeng Rasul, mudah-mudahan kuasilah salawat Bismillahirrahmanirrahim lajeng kana betnaina wa ba'du hadan nazmu lil muridi fin nuni wa tanwini wal mududi ba'da muqadimah nazom dipayunkan hukum nun paeh tanwin mad diterangkan wa banu adan nadmu lil muridi fin nuni wa tanwini wal mududi ba'da muqaddimah nadom dipayunkan hukum nun pae tanwin mad diterangkan wa ba'du sarga sabada nama cabas puna salawat sarang salam ka kanjeng nabi adan nad muari yonadomanil muridi eta tetapikan anu ngemaksud ngeperi ilmu tajwid ya fin nuni dina mertelakan nun pae dina mertelakan nun pae watan wini sarang tanwal mududi sarang pirang-pirang mad ae tegas nama bandu masarang nasabana na perkara na konda man porang tos dipayun itu maman jalma esana sijikan min rahmatin layatina ngarep rahmatna Allah ala temi anu paling sampurna wassalatu salam hari rahmat ala nabi tetapan ke kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-adami anu paling agung fahadan nadmu maka ia nadoman ayel mandumu tegas nanu di nadomkan ayel awwa atawa ari ieu atawa ari ieu nadom bakin tetap ala makna kana maknana itu nadom mubalaghatan karena mubalaghah jama' jama'atuhu ngumpulkeun kaula kana itu nadmu lil muridi pikeun anu ngamaksud anu pri ilmu tajwid aya atawa ditegasna seorang santri anu nyupri ilmu wa wazarang ari eta nadmu fi aqaminuni eta ngajelaskeun hukum nun paya sakinati anu sukun wa tanwini sareng tanwin wa fi aqamil mududi sareng dina ngajelaskeun hukum mad wa ghairi dalika sareng salian ti itu tandin fi aqamil mududi min aqamil mimi dina hukum mim paya aya sakinah ti anu sukun wala mutarif sareng lam ta'rif wala mul afali sareng lam fi'il ayeuna nicak kana nadoman nu ka sarajengna nya sarajengna samaituhu bintufati latfali anshayin al-mihidil kamari
Kami nalakan kitab Tuhfatul Atfal ti guru bangsa maihi masing apal. Semit hungaranan kaula kana iya syarah atau kana iya kitab Tuhfatul Atfal kungaran kitab Tuhfatul Atfal. Artosna kado terindah bagi para anak-anak an syaihina ti guru urang sadayana al mahayyi anu orang mahayyi dil kamali anu gaduhan kasampurnaan ai sama ai tegasna sama itu nganamian kaulah dan nadmakana iya nadoman bitufatil atfaliku ngaran kitab tufatul atfal atufatu ari makna tufatu eta asyai'u perkara al-hasanu anu say wal murada sarang ari anu dimaksud huna didi al-akamu eta hukum-hukum birang hukum tajwid al-atiyatu anu bakal sumping wal atfalu sarang ari kata ngaran atfal jam utiflin eta jamak nalapad tiflin wal murada sarang ari anu dimaksud bihiku itu tiplin man eta jalma lam yab lug anu acan tepi kana balik tu man al hul anu acan tepi itu si man al huluma kana dewasa kana balik jadi tadi teh tuhfatul atfal teh maknana kalau terindah bagi anak-anak kana acan balik gitu jadi perlu ngawas ilmu tajwid wal muradu sareng ari anu dimaksud eta al atfalu kulapat atfalu misli eta samisil kaula fi hadal fa'ina ieu pan hukum tajwid napilan barina nyalin nukil an syaikhina ti guru urang sadayana al imam tugasna syekh imam al alim anu alim al alama anu banget alimna itu syekh al khab al habril bakhari anu pang anu pang seurna katanya Al-Habdil Bahri anu pang seurna wawasanana nah Alamatil Bahri Al-alim anu alim al-alamati anu banget alimna al-khabri anu ma anu seueur pangalemna al-bahril fahim al-bahril fahamati anu seanu seueur pisan pahamna anu seueur pisan pa pahamna seueur pisan juga lautan paham-pahamna teh gitu. Maksudna kitu nya balikan deui al-alimi anu alim al-alama anu banget alimna al al khabri anu banget seueur pangalamna al bahri pahamati jeung anu seueur wawasanana gitu. Sayyidi dunungan tegasna nu janten dunungan kaula wa ustadi sareng guru kaula Asy-Syaikh Nuruddin Ali bin Umar bin Ahmad bin Umar bin Nazil Muhayyi tegasna Syekh Nuruddin Ali bin Umar bin Ahmad bin Umar bin Nazi Al-Mahiyi anu salaji kampung kota Al-Mahiyi kota kompang anu aya di Mesir ada moga ngelanggengkan salus di Allah anda akan manfaat di ilmiku pirang-pirang ilmunya itu Syekh amin ya Allah rabbal alamin terus aku rasanya mudah-mudahan ya itu Syekh Mahiyi dil kamali anu gaduhan kasampurnaan ayat tamit tegas sampurna fidatina dat wa sifat sareng sifatna sampurna Allah mundat sifatna ya wa sairul akhwal sareng sesana pirang-pirang tingkah ada hirati al dohir wa batin sareng anu batin pima dina perkara tarji anu kembali itu ma lil khaliqi ka Allah wal makhluk sareng ka makhlukna Allah insyaallah ya arju bihi ayan fa'al tulaba wal ajra wal qabula wassawaba sarang karat mugi kitab manfaat hasil ganjaran jeung qabul di akhirat
arju bihi ayan fa'atullaba wal ajru wal qabula wassawaba. Saran karab mugi iya kitab manfaat asal ganjaran jeng qabul di akhirat. Arju ngarap-ngarap kaula bihi kalaman itu syarah atau kitab ayan bakal ilmu kemanfaat atau labakan nyupri ka santri teang mencari ilmu. Wal ajro sareng ngarap-ngarap kaula kana ganjaran, wal qabula sareng kana panampian ti Allah, wa sawaba sareng kana pahala atau ganjaran ti. Nah, sakit banget ya sakit atur lajengkeun kae dilajengkeun deui halaman genepnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.